Skywalk Cihampelas atau anu leuwih kamentar Teras Cihampelas mangrupa salah sahiji palestrian di luhur Jalan Cihampelas anu mangrupa bongbolongan pingkat ngungkulan pasoalan padagang kaki lima di Kota Bandung. Hanjakalna kaayana kiwari matak pikalawangan. Lian titi isen eta tempat anu diugung-ugung salaku pangjujugan wisata di Kota Kembang teh tembong kemuh tertate kariksaku pamarentah. Nyakawas kitu kaayaan Skywalk Cihampelas atau anu leuwih kawentar Teras Cihampelas, jalur pedestrian di luhureun Jalan Cihampelas anu diugung-ugung salaku bongbolongan pikeun ngungkulan pasualan sumebarna pedagang kaki lima atau PKL turta pangjugjugan wisata di Kota Kembang. Tetenjoan matak sareukseuk nalika ngalanto ka Teras Cihampelas kiwari. Pangna kitu di eta jalur teh tembong mangpirang tenda terpal padagang anu sababaraha diantarana raruksak turta saroek. Kukituna nembongkeun kaayaan anu keumeuh. Sajroning kitu pepelakan dinapot di sisieun kenca turta katuhueunana katut taman tembong ngarangrangan teu kariksa. Taya hal anu matak ngirut pikeun ngadegdeg ka eta tempat sanajan ukur nongkrong atawa barang beuli di eta leuweuk. Balukar ti iseun nu meuli mangaruhan pangasilan padagang anu beuki nyirorot. Kukituna rea kios anu tarutup turta ditaringgalkeun ku padagang. Samalah sawatara diantarana rea anu tarurun turta daragang deui di sisieun Jalan Cihampelas. Cik salah saurang padagang, eta kaayaan teh karandapan balukar kurangna promosi sarta taya komunikasi tinu ngokolakeun Teras Cihampelas anu kiwari dikokolakeun ku warga di sabudeureunana jeung padagang. Dulu mah kan di sini tuh tamu mau rame di sini tuh pedagang rame emang buka pada buka semua. Nah terus habis itu tuh di sini tuh kalau anak-anak main kan ada robot, ada apa, pengen foto-foto di sini kan pada senang gitu. Nah, setiap sini ya gitu tadi ke sini tuh pedagang mau yang punya sini pak, banyak robot-robot di sini sekarang kok nggak ada ya nggak ada kok mana sepi. Jadi nggak ada daya tarik pak ya? Nah, nggak ada daya tarik. Kaayaan Teras Cihampelas anu keumeuh turta kurang kariksa teh jadi panitenan Wali Kota Bandung Oded M. Daniel. Pamarentah Kota Bandung nembrakeun pihakna madung dengkeun rarancang ngokolakeun Teras Cihampelas anu jagana bakal dikokolakeun ku pamarentah Kota Bandung. Sudah apa namanya mempersiapkan, sudah mulai rapat-rapat ya untuk menangani persoalan Teras Cihampelas yang terkesan kumuh ini ya. Dan kemarin Kepala Wakil sudah ada beberapa kali beliau meninjau ke sana, melihat ke sana. Memang betul ya kelihatan seperti itu. Dan ke depan ya saya berharap insya Allah ya ke depan ini akan kita kelola pasar itu Teras Cihampelas itu dengan cara-cara kita kerjasama ya dengan pihak ketiga saya kira ya, karena itu merupakan bagian daripada aset Kota Bandung. Sestuna eta proyek pembangunan Teras Cihampelas anu diresmikeun tahun 2017 teh mangrupa salah sahiji tarekah pamarentah kota salaku bongbolongan pikeun nampung padagang kaki lima atau PKL anu ilaharna ngabalukarkeun macet di sapanjang Jalan Cihampelas Kota Bandung. Tapi jero 2 tahun katompernakeun eta jalur pedestrian anu disebut-sebut salaku pangjugjugan wisata di Kota Kembang teh tembong keumeuh turta henteu katalingakeun ku pamarentah. Yuana Kurniawan, Bandung TV.